Eta tah. Hah? Beak tah. Ieu tah, ieu sia teh eta mah kana tah. Tuduhkeun Mang. Tah. Oh, sungut mana? Hah? Tah eta mah irung. Kana saeutik. Eta mah ngopi teh kana bibir. Oh, dia. Heeh, cing langlangkeun. Si susuna. Cilanglang cilanglang. Nih rasaan tuh teu kana bibir urang. Atuh heuh da eta mah meureunan Iya, kadang bener, nu bener. aya. Kopi kopi. Susunya. Tahun gitu kamari teh urang teh heueuh nyata. Dihanyakalkeun aya gitu tah urang teh mikeun budak. Budak ka ditu Heuh gawe kali itu ka Jakarta kamari teh urang. gawe naon? Dagang ieu chicken, chicken ieu. Chicken naon sih? Assalamualaikum. Salam Assalamualaikum. kudu datang mah. Heuh tah. Ya. Jawab atuh salam teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam nih. Ngajian dewek gitu. Waalaikumsalam. Tah duduk, duduk. Waalaikumsalam. Hah? Saha ieu? Ieu saha ieu? Hah? Geus eueuh di duaan. Geus, geus mah, geus. Hah? Kuduaan. Hah? Geus. Ngomong teh kuat kudu tadi Ngopi, kudu ngopi, hese ngopi, ngopi. Heuh sok ngopi ngopi sok. Rek ngopi naon? Ka mana? Dan kopi gini kan ieu mah korek. Heuh tah korek atuh sia tah kadi tah. Oh, iya. Kopi. Senang. Heeh, eta senang aya. Lalu eta dia Eh, ek beli kopi mah. Kopi cenah mang beli kopi. Ngomong atuh. Naon eta kieu? Nyanyi. Nyanyi mang. Naon dadah. Dada. Baju. Kopi, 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 beli kopi tuh, mang. Eh, Beli kopi. Oh, ngopi. Ngopi. Hah? Ah, mang ieu kopi. Hah? Kopi, Kopi mau nih? Aspal, Ngopi. ngopi, kanopi. Ngopi anjing. ngopi, ngopi. Ya gae teh heula we. Arek naon ngopi naon? Oh, kopi hideung mang. Ngopi deung. Ya, oh salah nih, naon? Eh, kunaon euy? Heeh. Lemot mang 3G. Oh, eta Oh, cenah. sinyalan. Oh, sinyalan. Oh iya. Gedeung nya. Hah? Nyeun lah kopi urang nya heuh. Heeh. Hah? Nyeun lah kopi. Beli kopi cenah ieu teh. Hah? Beli kopi. Hah? Beli kopi. Eh, kopi nih. Naon? Kopi. Kopi di siku ieu ah. Mang beak nih mah. Henteu eta anyar eta, anyar kopi eta daong. Hah? Kopi daong. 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 Kunaon mang mang ieu? Euy teu teu tatarim hese aing Urang ngomong teu teh. ninyo euy. Heeh. Nah, nu ieu teu ninyo, nu ieu salaan. Empas-empas teh tadi. Ngomong aing. Jadi tukang warung teh bener-bener kudu sabar. Seuri naon? Heeh, sinting. Oh. Kopi urang tadi mana? Eta tah. Hah? Beak tah. Ieu tah, ieu sia teh eta mah kana tah. Tuduhkeun Mang. Tah. Oh, sungut mana? Hah? Tah eta mah irung. Kana saeutik. Eta mah ngopi teh kana bibir. Oh, dia. Heeh, cing langlangkeun. Si susuna. Cilanglang cilanglang. Nih rasaan tuh teu kana bibir urang. Atuh heuh da eta mah meureunan Iya, kadang bener, nu bener. aya. Lain seger ieu. Tadi eta. Eta sia teh. Hah? Naon sia teh? Ngan haha we ayo dua leugeut lagi sungut. Urang teh lah nya. Ka mana tadi? Barang duit. Karek ka mana? Barang duit kopi susu. 3.000 harga normal, harga promo. Kemarin urang ge jadi presiden. Oh, masih. Rasaan jadi presiden. Aduh, urang teh lah nya, barudak. Oh iya. Urang teh lah. Hah? Urang teh lah. Hah? Urang teh lah. Hah? Urang teh lah. Aing ieu saha sih? Heeh. Emang kudu dicabok gitu teh. Pas nya eta mah. Orang naon sih si eta? Ngomong naon cenah mah? Eh. Eta rek kamar kopi dan beak. Beli. Eta kopi can beak ge. Ieu urang duduk deui. Ieu deui urang duduk deui. Hah? Urang duduk deui. Hah? Urang duduk deui. Hah? Naon? Pan urang geus mayar. Urang duduk deui. Hah? Kunaon duduk deui? Saha sih itu ngomong hahaha hahaha. Ih, ieu urang duduk deui. Hah? Ieu urang duduk deui. Duitna kurang. Kurang. Hah? Pan jadi tadi pas. Pas ieu ah 3.000 nah naon teh sok. Aspal. Nah, ieu keun wae. Aspal naon sih aspal? Iya, duitna pas eta pan 5.000-an meuli susu. Geus urang geusnya urang geus pas eta meuli 5.000. Hah? Iya geus pas duit kosok ieu ieu wae. Mang nya bener pasnya. Heeh, pan 3.000 anjing. Ngahargakeun ieu normal, nominal normal. Assalamualaikum. Salam. Hah? Oh, dia balik deui, rek ngopi deui. Ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka kede terus, kede terus. Heuh, harap geus saeutik. Dah kalinya cabak, haneut teu, mun haneut eta tai ucing. Ka dieu. Ya. Heeh, ka dieu utakan tah leungeun aing. Goblok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, langsung leungeun sia teh minta duit. Salaman. Nah, Tuh, ieu nya tempat dieu. Heeh. Urang teh ka dieu teh ieu mau meruakeun ieu. Engke cenah nuju bulanan ieu urang dikir. Oh, dikir, dikir pamajikan si Malih. Heeh. Oh, keur bunting. Saha ulang tahun saha? Ulang tahun. Pamajikan si Malih, pan geus eta meureun kamari kawin, tuluy ayeuna meureun ulang tahun. Arek boga budak. Malih. Nah, jika ulang tahun. Heeh, Malih, si Malih bunting, Malih bunting, Malih bunting, pamajikanna bunting. Ada bejaan geura ieu budak teh. Ih, sia mah boga baturan teh. Hah? Bunting Malih. Kunaon sih? Tong dibully atuh mah. Hah? Naon? Oh, ulah kikieu si ieu mah teu bisa nempo euy. Ulah ulah kikieu mah da percuma gitu. Mah ngomong. Hah? Tuh, teu kadengnya dia. Oh, heuh, si ieu tuh bisa ngomong. Naon sih tadi ngomong? Si ieu bisa nempo, bisa ngomong, ceulina ruksak. Oh, ieu bisa nempo, ceulina normal. Heuh, sorana di ngarebek. Eh, ulah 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 bohong. Urang ieu dikir. Eh, dikir mah hayu urang. Tapi masalah pijometan mah urang mah tarano tara ieu tara mumur. Kupur. Dia ungkep. Kupur tong ngaduakeun Allah. Nuju bulanan, nuju bulanan. Dikir. Pamajikan si Malih teu bunting. Kamari. Malih pamajikan bunting. Malih. Dari nyaho atuh. Heeh, dari nyaho mah. Teu bisaeun sih ieu mah. Hah? Heuh, maksudna teu bisa ieu nyariosna mah. Oh, teu bisa nyarios. Hah? Kamari mentos di dieu. Aduh, kumaha atuh bejaanana? Heeh, bukan. Si ieu bongi, si ieu teu bisa nyarios, si ieu mah bogoh geus nyahoeun we nya. Heeh, urang teu bisa nempo Gusti nu Agung. Hah? Nah, berarti eta pamajikan si Malih teh jadi bunting. Jadi, 7 bulan cenah kita isukan. Oh, bener. Eta baru laki ajakannya. Heeh. Ke Jepang. Nginum ke di dinya anjing di masih Malih. Si Malih bapana eta Mang Togu. Tong ngaduakeun Allah musrik. Heeh, pan eta aing. Bunting, nuju bulan bunting, lain ngadoakeun Allah. Nuju bulan. Nuju bulan. Nuju bulan ke poe Minggu damping. Ulin kata si Malih, pamajikanna bunting nuju bulan. Hah? Oh, bunting. Heeh, bunting, bunting. Iya, iya kemana wae. Tadi bunting, bunting ku aing dikieun ge. Eh, ke datang heuh. Datang. Tanggal bara cenah? Tanggal 17. Seboga udang mah. Kudu ngalah heula di laut meureun. Nyaho aing oge. Sia mah sangka ngopi na sirah. Ieu we nya daratang heuh. Heuh, aing urang mah geus siap ieu jeung si Amang ieu nya Mang nya. Heeh, siap. Heeh. Si eta Mang eta kumaha? Heeh. Hah? Eta kakak tarik wah, wah, wah. Heeh. Itu ngeuri yo. Naon sih? Heeh. Hah? Keur naon? Keur naon? In si Malih, si Malih, pamajikanna bunting. Pamajikanna si Lasti, eta bunting anjing hamil. Aing teh teu bisa ngadengi anjing. Ih, ih. Mah atuh ngabejaanana. Heuh, aing kumaha dicatat kitu. Pulpen pulpen ge. Urang nangapukan kumaha teh bisa ninyu. Kamana ieu kakak wae. Heeh, mun dialungkeun ka eta balong. Heeh. Ngadenge teu sama ungkleuk-ungkleuk ku jiga nu heueuh panan. Ngadenge henteu. Stres ya yang gini. Ke pokona mah datang we. Datang we pokona mah. Masuk loba ngomong. Naon cenah? Naon? Bagong sia ieu ngomong. Ngadenge. Ah? Geus. Geus dah. Heeh, geus pokona mah engke tanggal 17 datang ka imah si eta Malih. Hah? Ih, dicemur kunci kopi euy ya. Geus nya. Geus. Kitu nya. Heuh, assalamualaikum. Kitu doang urang mah mejaana. Heeh, ayo. Ieu mana ieu? Sing hade eta. Ah, kitu wae sama ngakali tatanya we hayu. Bosan amat ieu oge. Nyaho mah geus kudu mah. Nangtung heula nangtung heula kananya. Gawir mana gawir? Gawir mah eta mah pager, pager. Hah? Kemana? Geus ini kitu. Keheulaan ke surga mah tuh. Maot si Irfan balik. Si Irfan balik. Dewi ngomong aing mah. Si Irfan balik. Aduh, bos anjing. Bos ih.